hayu urang terapkeun protokol kesehatan sanajan acan biasa, hayu urang biasakeun sadaya ge pada terang ayana virus corona ulah pada ditantang isi kadu lahirna. Kade urang kudu ingat himbauan ti pamarentah, ulah kala dibantah anger urang anu salah. Di ayeuna kudu bisa nerapkeun kebiasaan pake masker, cuci tangan, jaga jarak. Jaga jarak.